Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwubuh ku kabul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadeudeuh ka Nya Gusti anu maha suci, urang ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui. Dina acara anu matuh kamemeut urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Rusiah Guha Siluman. Ayeuna kantun bagian anu ka 10 nanya pamirsa. Ieu dongeng Rusiah Guha Siluman mangrupikeun buah karyana Kang Asep Gun ti Palihan Bandung Majalaya. Kangge Kang Asep Gun ngahaturkeun rewunuhun laksa ketik kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE Official ieu. Atuh sumangga kana teu acan subscribe geura subscribe heula ngarah langkung pogot sareng langkung sumangat deui kasih mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Ning hilap di like di komennya nu saseur-seurna lainna naon mamang masok binga kitunya upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Oge kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun dipangbagikeun dina media sosial kitunya. Atuh ngarah teu nyangklong tingkana waktu sumangga ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Rusiah Guha Siluman bagian anuka 10 na. Kumaha salajengna sor cikopina betot simutna pagan heula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel uzelan di tengah jalan tumpak dung dung des. Itu masih warsa tehnya. Salila ieu ku aing digawekeun. Ceuk paribasa nama bisa manggih nyatu teh panti aing. Nyolong bade sia, barda. Hudangkeun si warsa deuleu. Lamun teu bisa wae hudang, paksa ku sagala cara sangkan bisa eling jeung bisa nyarita. Hayo laksanakeun sia barda. Piraku teu bisa kitu-kitu acan mah. Hayo, buru. Perancahan kusia meh buru-buru eling eta si warsate barda. Juragan prana popolotot kasalasa urang badegana anu katelah ki barda. Atuh geus teu talangke deui ki barda harita keneh oge ngoreleng ka pipir. Maksudna mah rek nyokot cai ti pancuran anu aya di satukangeun imahna juragan prana laya. Ari juragan prana ningali Ki Barda anu kalakah ngaleos teh mehna langsung nyentak ka Ki Barda. Ari si lain rek ka mana Barda? Na teh ngadenge dewek tadi nyarita naon ka siaha? Sumuhun gan, sumuhun. Jisim abdi teh bade nyenakeun lacai ka pancuran. Nya, ieu kangge marancan si warsa gan. Ki Barda nyarita kitu nate bari popoyong kodan bakating ku ngarasa ajrih jeung sieun kunu jadi dununganana. Ngomong atuh butuh cai kitu sia teh. Teu kudu jor-joran ka pancuran sagar rupa deuleuh. Nurmi, nyokot cai kana wadah ka dieu, ganjang. Juragan prana nitah ka babuna anu ngaran Nurmi anu harita keur ngajantang di lawang dapur. Pok si Nurmi teh kalah nanya ka juragan prana. Cai atah atawa napi cai asak agan? Cek Nurmi bari moyongkodgeun awakna tanda hormat kanu jadi dununganana. Kurang ajar. Loba tanya geuning sia teh ha. Barda. Cai asak atawa cai herang cenah butuhna? Anu jelas atuh sia teh. Cai asak cai herang. Juragan prana ngaliuk deui ka Barda.
cai atah herang we juragan manawi kana batok wadah nama. Tah, kitu atuh cing centre sia nyarita teh. Cai atah cenah kana batok normi. Moal sakalian jeung cekopina barda. Ah, gampil perkawis eta mah gan. Hatur nuhun ah satu acana gan. Kajeun atuh ari kitu onaman mah. Jung normi ganjang. Atuh gancang. Binurmi ngoloyor ka dapur. Telila oge kurunyung. Cenurmi geus ngurunyung ti dapur bari mawa cai herang atah diwadahan kana bato. Iyo nyanggakeun cai herang agan. Cek Binurmi kitu nate bari diasongkeun ka hareupeun beungeut juragan peran. Aisyah, bikin ka si Badra ka itu. Lain diasong-asong kana beungeut aing deuleuh. Beuh. Meni eueuh sahuluan, jol ieu jada teh. Ganjang bikin si Barda. Atuh, Binurmi gancang nyodorkeun cai ka si Barda. Gap eta cai ditampanan. Sanggeus eta cai ditampanan ku Ki Barda. Seterusna, Ki Barda, ku Ki Barda eta cai teh diparancahan di jampean. Sanggeus parat jajampeanana. Terus kumanehna diinum eta cai teh. Nah atuh, nalika diinum jug sebrot, sebrot weh. Beungeut warsa lingga teh dibura aya kana tilu kalina. Sanggeus ngabura eta cai Ki Barda norolang deui maca jang jawokanana. Sima aing, sima maung, aing kasima ku maung, maung lompat, aing lari, maung tijalikeuh, aing seurik, ahong, ahong, puah, puah. Satuluyna beungeut kiwar salingga teh ditiup tilu kali. Tapi bener. Saharita war salingga langsung ngagurinjal hudang bari gigisi. Terus panona rutret ka jalma-jalma nu aya di sakurilingeun manehna. Sanggeus lelembutanana kumpul kabeh. War salingga sadar kana kaayaan manehna anu harita keur aya di imah juragan prana salaku dununganna. Pok war salingga nyarita ka juragan prana dibarung ku bahasa anu kasar tur garihal perbawa kajadian anu tumiba ka pamajikanana. Hei, prana, anak si laing geus kumawani ngagubug pamajikan aing deuleuh prana. Aing jadi ngarti ayeuna mah. Naon pangna aing dititah milu iang barang ka kota ku ilaing. Hayo, bebaskeun ayeuna kene pamajikan jeung anak aing deuleuh. Dasar biadab sia prana. Kelakuan anak sia teh malulus sato sia. Ceuk warsalingga kitu na teh bari cuah. Nyiduhan kana beungeut juragan prana meni lamokot atuh beungeut juragan prana teh. Atuh geus teu kacatur deui kumaha ambekna juragan prana laya. Sasat diunghak disia-sia ku jalma cacah kuricakan saperti warsalingga. Setan sia. Buawer gadung sia teh. Wanian deuleuh. Cuman takapisan nepi ka kasar kitu nyarita ka aing deuleuh warsalingga. Mitna sia. Make jeung nyebutkeun si Sanjaya ngagubug pamajikan sia sagarupa. Parawan anu satata jeung geuris oge pabalata keneh deuleuh. Barda, seret ieu mangkluk euy. Jebloskeun langsung kitu kana obag deuleuh. Tuman deuleuh. Barda gajang. Juragan prana nepi ka burial buncelik nyarita kituna teh. Bakat kuasa dicacampah harga dirina ku warsalingga. Dijebloskeun kumaha maksud juragan teh seun? Ki Barda can pahameun kana maksud caritaan dununganana. Da memang jeung nyana deui. Jug nyebutkeun jebloskeun weh teu sacara eces tur jentre dununganana teh. Si laing mah maksud dewek teh gubug ieu si warsa ka tempatna Ki Purnaka deuleuh. Salaku kapala penggawa anu aya di dayeuh. Sobat dewek teh deuleuh. Ngati laing. Caritakeun ku si laing. Langsung we asupkeun kana obag gitu. Ulah ditanya atawa disidang heula. Kumaha ngarti maksud dewek sia Barda? Ngartos gan, ngartos. Sumun atunya. Bade iraha ieu teh dicanda kadayeuhna gan? Ari si laing nanyakeun iraha sagarupa deui. Taun hareup deuleuh. Nyayeuna atuh.
Hayo si Indin, mantong ulah lo bata tanya dulu, mantong. Akhirna Ki Barda jeung tilu urang baturna harita kene ngagugusur badan Warsalingga rek dibawa ka kota pikeun dipanjarah. Bubuhan juragan Pranate sobat dalitna salah saurang penggawa kerajaan anu pamustunganana Warsalingga dihukum seumur hirup nyirekem di jero obag. Kacaritakeun dina hiji waktu harita teh wanci pabeberang para badegana juragan Prana anu biasana sok ngajaraga imah Sanjaya anu dipake ngeremna Nyi Sulantini harita mah parang keur suwung eueuh saurang-urang acan. Harita Nyi Sulantini geus buleud tekad jeung niatna, nyatana rek kabur ti eta imah anu salila ieu lir ibarat naraka pikeun dirina mah. Kalawan leumpang rerencepan bari nungtun budakna nyaeta Sakalingga, Nyi Sulantini ngoloyor muruk ka istal anu didinya harita katempo aya kuda hideung gede naker eta kuda teh bubuhan kuda khusus paragi Sanjaya eta mah beda jeung kuda-kuda anu sejena. Sanggeus deukeut ka hareupeun istal, Nyi Sulantini tuluy mukakeun lawang eta istal. Saterusna manehna naikeun anakna di sina numpak kana eta kuda. Sanggeus anakna aya di luhureun tonggong kuda, kalacat. Nyi Sulantini oge naik ngalacat kana tonggong kuda, tukangeun anakna pisan. Sanajan bari hese beleke oge, akhirna mah Nyi Sulantini bisa oge nyekelan les kuda. Saterusna cup berenbeng beretak. Eta kuda teh lompat manis sakulampat lampetna. Sabab palebah bujurna ditenggel satarikna ku peponggol anu ngahaja dipake panggitik bujur kuda. Bogoe Nyi Sulantini teh jadi ruas jeung ngarasa sawah. Sabab manehna teu bisa ngadalikeun lompatna eta kuda. Atuh manehna ngan ukur ti peperekat we nyekelan kana les atawa kadali kuda. Bari leungeun kencana pageuh nyekelan anakna. Tapi sok sanajan keur dibawa lompat ku kuda nu sakitu tari, angger hate Nyi Sulantini ngarasa regreg. Sanggeus kuda lompat jauh ninggalkeun patempatan Sanjaya. Di hiji tegalan anu lumayan lega, kuda anu ditumpakanana eureun. Tayuhna mah ngarasa capeun meureun eta kuda teh. Da lompat nyasatna ditaker sapinuna ku Nyi Sulantini bari can dibere ngopi jeung udud deui. Duh, alhamdulillah Ujang. Urang bisa selamat, bisa lepas tina kungkungan si Jahana. Moal nyahuan jeung moal kapaluruh urang teh. Da geus jauh ti patempatanna si bangsa teh Jang. Nyi Sulantini nyaritana bari neuteup beungeut anakna anu katara bangun anu capeun naker. Nya mah, mudah-mudahan we atunya ulah aya anu hudak ka dieu mah. Temal Sakalingga. Sanajan umurna karek nincak 2 ka 3 taun oge, nyaritana jiga jalma nu geus dewasa we Sakalingga mah. Di dieu nandakeun Sakalingga memang lain budak samanea. Boga kalewihan dina dirina. Tapi karek oge sabaraha menit eta indung jeung anak teh reureuhna di eta tempat. Kadenge ti kajauhan aya sora nu pating gorowok jeung pating kadeprukna sora suku-suku kuda anu beuki lila teh beuki deukeut ngadeukeutan ka palebah Nyi Sulantini jeung anakna. Beuki deukeut, beuki deukeut. Akhirna jarak kurang leuwih 10 tumbakan deui katempo. Aya sabaraha urang lalaki jarangkung gede anu narumpak kuda. Muruk kalebah Nyi Sulantini. Malah nu pangharepna mah tayalian ti Raden Sanjaya anu harita nyebrut pangheulana nyamperkeun ka Nyi Sulantini. Telila antarana oge eta jalma-jalma anu narumpak kuda teh geus aya di hareupeun Nyi Sulantini anu harita nangkep anakna. Beugeutna katara sepapias bangun anu ngarasa sieun jeung ruas. Bari teu turun tina tonggong kudana
kapok sanjaya nyarita di barangku sesentak kasulantini. Hei, dasar awewe tenyau diuntung dele. Tenyau dibalas budi si laing mas ya. Wanian, rek mingga te tempat aing sagarupa. Marukana sagampang kitu lepas dina panlingan aing ha. Jarot, kusur ka dieu. Cek Sanjaya bari marentah ka salah saurang baregana anu ngaran Ki Jarot. Atus rog, Ki Jarot maju ka hareup. Gajreng. Ki Jarot luncat dina tonggong kudana, langsung ngagusur leungeun Nyi Sulantini dibawa ka hareupeun Sanjaya anu masih kene anjeuceuleuk di luhureun kudana. Harita Nyi Sulantini jejeritan bari tetara jelan hayang ngalepaskeun leungeuna tina cekelan Ki Jarot. Sakalingga anakna kageuweungkeun ku Ki Jarot nepi ka ngacleng nyungkruk kana akar tangkal. Tapi sakalingga teu ceurik langsung ngagurinjal hudang deui muruka indungna anu keur digugunyeng ku Ki Jarot. Pok Sanjaya nyarita di barungku nyentak ka Sulantini. Urang ajar sia. Awe jiga sia mah memang geus eueugunana deuleuh Sulantini. Aing udah kadia lain rek mapageun sia pikeun balik deui ka imah gedong aing. Tapi sia ku aing rek dipodaran deuleuh. Sanjaya kitu nate bari ngagajleng tina kudana coelat jeleng sat. Terus mesat bedau panjangna dipuih-puih hareupeun Nyi Sulantini. Anu harita dina kayaan nyuuh dina taneuh digugulung ku anakna. Jarot, karasa, awaskeun eta mangkluk da deuleuh. Sina jauh ti indungna, awaskeun eta bocah. Sanjaya paparentah ka anak buahna. Harita kene oge ngan srog we, dua urang anak buahna Sanjaya anu ngaranna bieu disebutkeun teh maraju ka hareup. Bari dina leungeun masing-masing geus ngalalugas bedog anu rarubak tur pararanjang. Katempo ku Nyi Sulantini nepi ka ngalenyap ngarasa paur jeung sewak nempo kana seseukeut dua bedog anu diputer-puter hareupeun beungeutna pisan. Bari nangkep anakna Nyi Sulantini nyarita pegat-pegat hayang diberi ampun ku Sanjaya. Ulah dipaehan ku kuring jeung anak kuring aden. Cing karunya we ka kuring deh. Cek Nyi Sulantini bari acong-acongan nyembah. Tapi Raden Sanjaya anu geus karanjingan ku iblis idajil laknatul manehna seutik oge teu boga rasa deui karunya. Kalahnya kakak seuri bari langsung marentah deui ka dua urang anak buahna. Teu bisa ah, teu bisa. Bungan sia geus wani hianat nyingkahan ka aing deuleuh. Nyawayana we, sia jeung anak sia kudu modar ayeuna kene deuleuh. Jarot, karasa. Hayu euy. Grapodaran ieu bikang aran jadah teh. Kalah hayu we dipuih-puih eta bedog deh deuleuh. Hayo. Montong dilakeun deui podaran. Ceuk Raden Sanjaya paparentah ka anak buahna. Atuh, sanggeus narima parentah kitu ti dununganna mah. Geus teu ngangkekeun deui. Eta si Jarot jeung si Karasa teh jublesat. Bedogna pating belesat. Nyamber kana sirah Nyi Sulantini hiuk cereb. Nyi Sulantini ukur bisa nyora sakitu-kituna. Saterusna awakna kedebru rubuh. Sirahna meh hampir belah dihanca ditarok. Kudua bedog si Karasa katur si Jarot. Harita sakalingga nempo indungna ditarok sirahna langsung ngoceak. Bari ngagabrukan awak indungna anu baloboran ku getih anu geus ngajadi bugang. Eta sakalingga terus ceurik bari sasambat ka indungna. Pok si Jarot nyarita ka Sanjaya. Kumaha ieu anakna den? Sampurnakeun wae sakalian ieu teh direcah ku ibedog den. Cek si Jarot bari ngareret ka Sanjaya anu keur ngajanteng bari seuri puas nempo Nyi Sulantini anu geus paragat nyawana. Nyaho, ulah disesakeun euy. Podaran we sakalian, meh tuntas kareupna. Eueuh, cucuk rungga deui, sok podaran. Nya, siap atuh ari kitu magan. Si Karasa jeung si Jarot langsung harita kene nyabetkeun masing-masing bedogna. Ngarah kana sirahna sakalingga anu keur ngagugulung bangke indungna.
sakalingga mah geus teu malire kana pibahayaeun anu ngancam ka dirina. Ngan tapi ya sabuk hiu. Harita dua bedog langsung nyeleber rek nigas kana punduk sakalingga. Tapi sajengkal deui eta bedog rek keuna kana sasaran, curela jeung siu ciu deuk deuk wala coba. Kadengi, sora si Karsa jeung si Jarot ngagoak panjang nakar. Barang sararea ngareret katempo si Karsa jeung si Jarot geus ngebebengkang. Sirah duanana nepi ka beulah, getih jeung polona ucrut acret kana taneuh. Harita dihareupeun Sanjaya katut anak buahna geus ngabedega saurang laki kolot. Tapi sanajan geus kasebut aki-aki, katempo tangtunganana masih kene panceg cangker. Kumis jeung janggotna geus ceples barodas kabeh. Panona mureleng ka sakabeh jaleman wae di dinya. Pok eta aki-aki teh nyarita ditujukeun ka Sanjaya anu harita keur olohok bengong, olohok nembang kadu, olohok mata si meuteut. Dumeh Sanjaya teh meureun kaget kana naon anu cikene geus kajadian kadua urang anak buahna. Sebab kajadianna cepet naker. Sanjaya jeung anak buahna oge teh nyahoeun. Kunaon sababna eta dua urang anak buahna nyao-nyao geus sarubuh bari nyawana ngalayang sapisan. Hei, manusia laknat, manusia iblis. Dasar manusia biadab siam. Budak bolon oge rek ditanda sagening ku siamah. Wayahna sia jeung anak buah sia kudu narima wawalas jeung akibatna deuleu. Cacap nyarita kitu ngan belesat. Eta jirim aki-aki teh ngabelesat. Ku cepet-cepetna eta gerakan aki-aki nepi ka saurang oge taya nu bisa nangenan kana kolebatna jirim eta si aki. Nyao-nyao geus pating gorowok jeung pating koceak. Disusul kubra bruna sakabeh anak buahna Sanjaya. Kabeh rata-rata sirahna barencar. Jeung geus tangtu nyawana oge geus leupas dina ragana. Mirengeuh kitu Sanjaya malikeun awakna, maksudna mah rek ngagajleng kana kudana, rek kabur ti eta tempat. Tapi karek oge salengka ujug-ujug saciut deuk. Awak Raden Sanjaya ngajengkang ka tukang dina kayan sirahna geus miheulan ngaceleng tina tempatna. Sanjaya oge teu jauh beda nasibna jeung anak buahna. Atuh sanggeus kabeh binasa mah saterusna eta aki-aki teh nyampeurkeun ka sakalingga anu masih keneh ceurik midangdam ka indungna. Satuluyna sakalingga teh diupah apeh sangkan repeh tina ceurikna. Sanggeus repeh sakalingga tina ceurikna, satuluyna eta aki-aki teh ngagali taneuh ku leungeunna keur ngurebkeun layon Nyi Sulantini. Sanajan ngan ukur ngagunakeun leungeun, tapi teu beda we jeung ngagali make pacul. Sakiceup oge geus rebes beres. Sanggeus beres ngurebkeun layon Nyi Sulantinina, Sulantini mah saterusna eta si aki teh mawa sakalingga ninggalkeun eta tempat. Awakna ngolebat, gerakanana lir ibarat anu ngapung jiga anu entengeun aker, bebelesatan ngajug-jug ka hiji tempat. Para mitra sadayana, saha atuh eta sabenerna aki-aki anu geus nulungan sakalingga teh? Eyang Sukma jaga teh eta teh anu jadi guruna sangkal sakalingga. Sakabeh jawara-jawara tidak lapan juru mata angin mah geus pada-pada apal. Saha ari Eyang Sukma jagat sabenerna? Eyang Sukma jagat salah saurang jawara buhun ti golongan anu salawasna ngabela kana kabeneran jeung ngabela saha wae anu katindes jeung meunang panganiaya ti jalma-jalma anu bariadab jeung jarahat. Anu saperti Sanjaya jeung anak buahna oge kiprana anu jadi bapana Sanjaya.
pikeun ngabasmi kajahatan jeung kabiadaban anu aya di alam dunia ieu yang sukma jagat mah geus eueuh ampun jeung eueuh hampura deui. Keur pamikirna yang sukma jagat mah jalma-jalma nu jarahat jeung terlenges kapapada makhluk mah geus eueuh hak pikeun nuluykeun deui hirup di alam raya ieu. Pasti kabeh oge bakal ditumpur ludeuskeun moal dihirupkeun ku yang sukma jagat mah. Sikap jiga kitu teh loba ti aliran jawara anu lempeng teu sapuk atawa teu panuju. Sikap eyang sukma jagat model kitu teh loba pisan jawara-jawara ti aliran anu lempeng teu sapuk atawa teu panuju kana sikap eyang sukma jagat. Tapi da saha atuh jalmana anu bisa ngahalangan kana pamadegan eyang sukma jagat. Sabab hampir sakabe para jago jeung jawara salila ieu can aya saurang oge anu mampu ngimbangan jeung nandingan kana kasaktian jeung kahebatan elmuna eyang sukma jagat. Boh ti aliran lempeng pon kiduri ti aliran-aliran jawara anu jarahan. Gancangna ieu carita saterusna mah sakalingga dibawa ku eyang sukma jagat ka tempat dumuk matuhna. Pikeun dijadikeun murid, satuluyna digembleng jeung dilatih ku rupa-rupaning elmu kanuragan jeung ajian-ajian aheng anu salila ieu can aya tandinganna. Eyang sukma jagat bisa ningali kana diri sakalingga, yen sakalingga aya bakat pikeun ngawaris sakabeh elmu anu kacangking ku dirina. Nyatu ti saprak harita unggal poe unggal peuting sakalingga terus-terusan dipeuseuh dilatih taya reureuhna. Eyang sukma jagat miharep sangkan sakalingga bisa ngawaris sakabeh elmu pangaweruhna pikeun bisa ngagantikeun dirina jeung nuluykeun pancen hirupna. Nyatana merangan tindak laku kajahatan jeung kadoliman anu mahabu di alam dunia ieu. Memang sakalingga mah teu bisa disarwakeun jeung budak-budak anu sejena anu sapantaran jeung sakalingga. Hiji jurus teh pikeun kalobaan anu umumna mah bisa kacang kemna leuwih ti meakeun waktu sabulan. Tapi ari pikeun sakalingga mah sakali ngajarkeun oge harita keneh langsung cek jur apal jeung kacangkem jurus-jurus anu diajarkeun teh. Anu mata beuki dieu beuki gede harep anu mata beuki dieu beuki gede harepan pikeun eyang sukma jagat mah muridna nyatana sakalingga pasti dina hiji waktu bakal jadi saurang jawara anu hese neangan pitandingeunana. Nyati harita eyang sukma jagat geus taraluntak ka mana-mana deui mahina terus ngagembleng sakalingga nepi ka bener-bener asak ilmu silat jeung ajian-ajian anu diturunkeunana. Waktu teu karasa terus nyerelek harita nincak 11 taun umur sakalingga. Hartina kurang leuwih 8 taun sakalingga geus meunang panggembleng tinu jadi guruna nyatana eyang sukma jagat. Eyang sukma jagat oge ngaku yen kasaktian jeung kahebatan anu jadi muridna ayeuna geus aya di saluhureun dirina ukur karingasakeun tanaga jero wungkul anu acan sapinuna kacangking ku sakalingga teh. Kocapkeun dina hiji waktu eyang sukma jagat ngajak ka sakalingga pikeun ngajorag ka tempatna Ki Pranalaya Ki Pranajaya bapana Sanjaya teh. Atuh teu kacatur lilana di perjalanan caturkeun geus tepi weh ka tempat anu dituju. Kalawan geus teu loba cacarita, eyang sukma jagat langsung ngaburak barik imahna Ki Prana. Basa Ki Prana jeung badega-badegana ngaharadang, langsung we kabeh oge disapu bersih eueuh anu disesakeun saurang-urang acan. Sanggeus sagarupana dirasa cukup jeung eueuh deui anu masih keneh hirup, harita keneh oge. Eyang sukma jagat ngajak ka kota. Nya eta rek ngabebaskeun warasalingga bapana sakalingga anu keur diberok ku alatan fitnah jeung katelengesan Sanjaya jeung bapana. Tapi sanggeus aranjog ka kota, sanggeus arasup ka tempat pangberokanana warasalingga.
Aya saurang anu ngabejakeun cenah warsalingga teh geus maot alatan mindeng disiksa ku para sipir jeung tahanan sejena di jero pangberokan. Lain deui nafsuna jeung ngamukna sakalingga anu harita sarua guruna oge ngarasa ambek anu lain dikira. Antukna sakabeh sipir jeung patugas-patugas katut para tahanan kabeh eueuh anu disesakeun kabeh ditumpur ludeskeun. Malah ruangan tempat pangberokan oge langsung diduruk nepi ka rata jeung taneuh. Kajadian waktu harita ngajadikeun geger pikeun dunya kajawaraan. Sakabeh para jago jeung jawara boh ti aliran lempeng pon kitu deui ti aliran-aliran anu jarahan. Kabeh ngarasa sawak jeung teu nyangka. Acan kungsi kajadian Eyang Sukma Jagat ngalakukeun rajapati anu model kitu. Sanajan sakabeh nyaraho kana adat jeung pasipatan Eyang Sukma Jagat anu hampura jeung taramere ampun kalawana pangpangna mah lawan anu jarahat. Dunya kajawaraan saharita jadi geger sabibir hiji. Ngaran Eyang Sukma Jagat pada mikasieun jeung mikaserab ku sakabeh tokoh-tokoh persilatan. Unggal poe boh di lembur, boh di kebon jeung di mana wae pasti obrolanana eueuh deui lianti nyaritakeun kajadian anu geus numpurkeun puluhan sipir jeung patugas katut tahanan-tahanan anu waktu harita dijorag ku Eyang Sukma Jagat katut sakalingga. Tapi Eyang Sukma Jagat mah jiga nu teu pati hayang mirosea kana sakabeh omongan-omongan anu jiga kitu teh. Sanajan aya sabaraha urang tokoh anu saaliran ngelingan sangkan ulah kitu-kitu teuing dina ngalakukeun merangan kajahatan teh. Da aya keneh jalan anu henteu kudu niwaskeun nyawa nepi ka aya puluhan samalah nepi ka ngaratus jumlahna. Naon sababna Eyang Sukma Jagat nepi ka muncak amarahna nepi ka numpur ludeskeun sakabeh anak buah katut antakna kipranalaya jeung sakabeh sipir tahanan katut patugas anu berwajib oge para tahanan. Sabab Eyang Sukma Jagat maca surat anu kapanggih tina saku bajuna Nyi Sulantini nalika rek dikurebkeun layona. Dina surat dicaritakeun katunggaraan jeung siksaan-siksaan oge pitnahan-pitnahan ti kipranalaya jeung anakna nyaeta Sanjaya anu ngajadikeun kulawarga warasalingga jeung Nyi Sulantini nepi ka talangsara samalah mapan anu akhirna Nyi Sulantini jeung warasalingga salakina oge dipergasa nepi ka hanteuna. Tah kulantaran eta Eyang Sukma Jagat geus teu bisa deui ngantep ka sakabeh jalma-jalma anu ngilu biung kana laku jahat jeung licikna keluarga kipranalaya. Ngan tapi dina kayaan keur kitu ujug-ujug uluh waktosna kabujeng seep wadia balad ate ofisial keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui atuh ku kitu ku kieuna. Mamang sajamit mungkur, amit mundur, dipayunan parwargi sadayana. Hayu ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.